Jadi rahasia kemakrifatan. Jadi urang besi hayang makrifat, sebab makrifat eta salah satu rahasia anu hese dibogaanana dipanggihanana diraihna kecuali ku jelema anu dibere bae ku Gusti Allah. Wallahu alam tatadina kumaha ko dibere makrifat, sebab di jero hatena teh asa aya bae Allah. Tatadina meureun kumaha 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 ko bisa kos kitu sih di jero hate teh aya Allah bae. Ketika neuleu nu kadeuleu Allah, ketika ngadenge nu kadenge Allah. Eta kan bahasa, lamun ku geus kapaham ngarasakeun maksudna lain kitu. Ngan eueuh deui bahasa iwal tikos kitu. Nah, ieulah supaya urang ulahulul, supaya urang nyaho minimal kana maripat anu aya di jero batin urang, bakal dicaritakeun ku Tuhan Syekh Abdul Qadir ku ahlina. Anu engke urang nyampaikeunana ulah ngabohong. Kumaha ngabohong? Ngabohong teh jelema nyaritakeun jeruk, kemudian can pernah ngadahal jeruk. Aju kuna dicaritakeun, "Weh, jeruk amis ya." Kos kumaha si jeruk eta kos kitu? Pernah ngadahal encan. Laon kan. Kos urang Arab can pernah ngadahal kadu, aju nyaritakeun kadu. Munoh sok nyana kadu, cenah. Bohong kan ngaranna. Iki sarua. Nyaritakeun maripat urang teh can maripat, atuh bohong. Atuh kiai dek ngabohong, ha ini ngabohongan siapa ya pokoknya lah. Percaya Allah, tuh percaya Allah. Atuh orang lagi megrup ngabohong ye. Itu masalah. Atuh saya dek, tak ada yang kira itu dek. Atuh nges, itu eh sama teh saya amat. Saya kiai uci macam ngabohong. Atuh lah di dek ngayakin, gue siap balik. Eh saya amat sih.